Duh, aing urusan titaheun ya. Dina dijualan lumayan. Acil. Kadieu. Ya daripada hulang-hulang gitu masih ya kos bandros. Ini ngene dagang ieu kepet euy. Heeh. Sabarahaan? Ya aing mah 2000. 2000. Anjing. Anjing aralus betina euy. Heuh, jig, lumayan we atuh ku maneh mah jual sabaraha? 4000 5000 jig. Ngider ieu. Muriling. Heuh, karep teuing penting ngebeak we. Ieu. Ngider kayak dan kurilingan gitu. Kade kayak ulah dianjukeun. Oh, siap. Aduh, aing capek kudu kurang kuriling mah. Si mah di dieu lah, muka lapak ya. Parete pete peteuy. Parete pete peteuy. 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 Ah, sabaraha ieu? Goceng mah. Goceng. Heeh. Sabaraha mang ya? Goceng, goceng. Goceng. Ya atuh ulah goceng teuing mang euy. Geus 25 ku urang ya diborong ya beli 10 ah. Ah, ulah-ulah teu bisa mang. Geus 5000. Goceng 2000 we atuh mang. 2000. Heeh. Atuh eta mah modalna 2000 mah. Lah 2000. Goceng goceng tuh. Geus atuh ka urang mah goceng ya. Ah, heueuh mun nawar kieu ye. Najis lah. Najis. Goceng aing mah kop. Tahu kumaha? Goceng. Goceng naon? Goceng sapapaan sok tuh aralus tah. Lah, 2000. Lah goceng lah tuh salager kieu. Goceng 2. Tuh, aralus keneh tah. Goceng 2 we mang. Eueuh. Kevin? Kamu jualan pete? Enggak, ini lagi bagi-bagiin pete. Oh. Sok sok sok. Beneran? Beneran ya, Mang? Beneran, Mang? Oh, nuhun atuh nya. Sok, sok. Nuhun. Mang, nuhun eta tah hiji deui ka dieu. Wah, ini baik banget, ya, Kevin. Aku baik, Kang. Iya. Kamu habis dari mana? Aku habis dari kebun. Iya. Kangen. Iya, kamu itu beneran bagi-bagi? Iya. Ya udah deh, aku mau pergi dulu ya sama teman-teman. Kamu diam aja di sini. Dadah. Alah, anjing kumaha ieu pete watere. Mati dicacag aing. Alhamdulillah, Des. Rezeki mati mana we mah? Heeh, erek anjir. meuli pete anu mere. Lamun di duitan sabaraha puluh ribuan aing ya. Lumayan nih. Loba ya. 20.000 tuh opat kinan. Ah, punten ah. Des. Wah, di si kancil ciga nu mereuli euy, marema si kancil alus euy. Anjir, beak oge teres ya ket. Bisa dagang nama. Pak. Nah, aya naon ken? Pete teh leungit. Nah, lagi kumaha kunyuk pan tadi di payu sia meureun teh aya nu mareuli batur. Teuing mah sabuat kiih. Anu bener. Acil, sing jujur ken. Apirak leungit sia teh Duit aing di mana, Ki? Duit. Duit ragrag euy. Pira ku pete wah duit eueuh sia teh. Iya, bantuan sih ieu. Tadi teh ka dieu ka ade ya? Ka ade ka. Hah? Des, des, ka dieu dia. Kumaha? Nah, ieu peuteuy ciga nu aing ieu si Acil cenah keur kiis cenah barangna leungit cenah. Oh, ieu teh pamasihan teh Acil. Pamasihan ieu teh, Ang. Nya. Ti Acil, Ang, pamasihan. Aing butuh kajujuran sia Acil. Sabenerna peuteuy aing kamanakeun ku sia? Tapi janji nyawanya moal ngambekan. Moal aing moal ngambek. Asal sia jujur. Pan kieu wa caritana aing teh keur nego. Bebeb aing datang. Gengsi aing wa. Geus we dibagikeun. Aing teh hayang nyaho aing ge lain meunang menta peuteuy. Nu penting wa aing kembali. Da eueuh duitna ge. Keun wae wa duit mah kehed aing kebenaran mau pesok wa aing keureut ka sia. Ah, ulah ulah. Sok sia. Pilih mana? Ulah ulah. Hayang nyaho aing mah pokona mah duit aing kumpul. Tadi kan peuteuy aing sia. Najis teuing. Aduh aing.